kaliman syaitan wa salaman daiman ya Allah ya man akhlaqa azwaja jadi jauhan wa kunan kaliman syaitan wa salaman daiman ya Allah ya man akhlaqa azwaja jadi jauhan wa kunan kaliman syaitan wa salaman daiman ya Allah. Oke, saya berdoa mengadakan Al-Quran dengan kesempatan itu karena kutul terus di rumah. Oke, rombongan di pihak pemagat anu jauh-jauh lengkap di kesempatan itu mendukung maksud dan yang rumah kami terus di rumah. Jangan orang dia. Ulama, Bapak Kepala Desa, Desa Rawu, misalnya alhamdulillah saya puji syukur orang kesempatan pada tiga Rabi ini kesempatan dia orang hujan Allah kepercayaan orang serawan di tangan kontinur tinggi anugerah tanpa senawai sani mengadu antara kami kalian sehat orang puji kepercayaan ke Allah di tangan kontinur salawat wa salam aimak undi ta'dim kasalatun gading jana alam wasyatan jana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oke kita tantrum kapal dengan orang pertama orang syarayana yang pertama sindik pekun iman Islam ke Allah yang dihampurkan ke Allah dipanyakan musuh insyaAllah barokah disebutkan memiliki insyaAllah ujian barokah dijauhkan dengan segala balah ujian dan cobaan yang disingkangkan mengatakan Nabi besar Muhammad Rasulullah SAW dan akhirnya orang senahurut takkan usahakan pelaku jauhin aturan Allah yang perintah Allah keatur aturan Rasul tetap mengarang akan memakai Allah semesti sehingga maturak senata jalan tepat iman serang diselam yang mati husnul khatimah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Di tahun 2012 mengatur penuhun terbelut atas nama mewakili Kepala Kementerian Agama Kecamatan Cibitung yang bentana tugas hadir terpaksa keluar sama badan kang memandu dina ijab kedua angkos nawai selasa wiosna tim pembawa acara atas masalah kesempatan termotif bagus kejalanan gitu wajib sadayana dulu perkawasan Gunung Kepulauan Tinggu Prakawa sa kecamatan Cibitung tim petugas biasa mandu dina ijab kobong cuman hanya keji ke Prakawa yang kan terpaksa sok biasa kami teras deui maksana kanggo ijab kobong mah da kang tos lain ngalaksanakeun ijab kobong teh mawa orang tua dina mun aya tim petugas gitu administrasi anu kada kanggo mandu dina ijab kobong. Jadi berkerasan yang tunai itu soalnya ngalunkan bapakna kadah mandu karena tim petugas anu dipersanten mengadang sirkulasi belum masyarakat tapisan sesuai sareng pamulus kana rumus tunggal gitu pinang baik yang si Polres pinang heula ka belakang di Palembang banget di pihak awal mah jalan waktu silakan kami sebabnya penyelenggara pegang tiket ngari ribu kan motor ribu amnya pokoknya ngari ribu pun kalau di sana tuh ada mau ngomong mau ke Kementerian Agama Kecamatan Cibitung mengangkat polisi sepuluh di pihak istri dia pengaturan hatungan lalu soalnya apa yang simpung rombongan di pihak pembuat bahwa nawae mau paus margi diudah-udah karena waktu sabar hal perlu dibahas mari itu diiring dipotong terus akad tiga mau enak udah tong panjang teuing mau panjang teuing kalau bisa enak nanti saya ada tuh ayam mesin kawin hayang panjang teuing teh saya ada yang sakit nih gitu mau pertanyaan 3 jam sehabis ngomong sabar kadang-kadang mau apa sepuluh dulu mah yang sesuai rukun nikah tidak ayat 5 hiji pengantin pembegat yang Egi Supardi bin Imam istri Siti Maimunah Tapilu Wali Mudbir Mang Ruhimat bin Arab Kopat Saksin Alhamdulillah Adi ucap kota itu ketika penegak ya saksian alganus andesna bisa punya sandi kadang-kadang saksi ulama seorang Quran itu bisa nangkukan kedua ayah kan yang melalui pintar makin seorang itu bisa wae gitu
Nabi ijab kabul maksudnya. Kalau bisa ya. Tapi tulis tu peribadi cina kata-kata ijab kabul. Nabi ijab kabul teh Allah. Awan-awan tadi. Hari iya mah bisa dipadu, hari panganten mah aya oge saksi anu Cuma satu tidinya bis. Rupa-rupa nanti ada kawin ada lain amal udah ada. Tetap ditulis jam Rupa-rupa sih. bapaknya jam Egi Supriyadi. Imam bapak nikah konsidat 40 bapak wastan neng Siti Maimunah kalau mas kawin 7 gram perhiasan mas dibayar kontan nampi abdi dikanya kontan nampi apa kewajiban itu kewajiban yang Egi kan Siti Maimunah dimulai kamar mah kumaha bapak kawin kumaha bapak engke mah kewajiban teh orang seorang 3 pimpinan hiji nyamuan malaban makehan menganjung metingan kongkos nawai saudara-saudara mun kamari tepati hayang gedog tepati hayang capek engke mah yang boga kewajiban dina rumah tangga muji pamajikan erawan ulang peureun beuteung sarua urang peureun tau yang kewajiban engke mah mun biasa terpati usaha engke mah wayahna dabongan meureun dina tadi tukar rumah tangga ya nya siap kira ya siap insyaallah untuk kewajiban dari nyaman maraban makan lima tinggal tangtos nawai ngagamar jam sikap jeung perilaku tong nyontokan goreng nyontona kanu alus kemae bapak keur kedua pamajikan ulah nyontok sebapa urang urang mah nyontokan ahre bapak kada merintah sifat bupati merenya bisa dulu ya teh kata ujang tangtosna ujang seorang teguh pimpinan ngayong timiti boga pamajikan nalika Allah mantong baduan urang kali engke kewajiban ujang di kanggo ngabina rumah tangga di sakedeungeun eta kewajiban teh 5 faktor aya deui sumpah janji nu dipimaksud agama jeung pamarentah sing dikasieun dina undang-undang rumah tangga komo ayeuna duit pamajikan ngadu pamajikan jadi duit enak jadi buih enak ini tu agama jeung pamarentah hiji ngantunkeun 2 tahun mun baheula mah eta ditambah ngalungit teh dulu basa bom dina rumah tangga mah ka amak tingkat kesal basa munganeun loba udunaneun lieur mikeun amak teh dimajikan babari ngantuna lamun teu ingat jeung kewajiban hiji ngantunkeun ka 2 tahun anu kadua nganjirikeun kana badan jasmanina katilu teh masih anu apakah wajib rampos nawae makehan maraban kaopat eta mah diberesan teu diditingan teu disebutna ditamang maka pun bojo bisa ngaju kanu dipasang hak ngakara peta kang pengaduan lamun kalangar kurang jadi sangat itu jangan dituntut jangan eta mah maksudna pamarentah jeung agama mah supaya benar jeung dedikasian dina rumah tangga supaya ana katan-katan asupan boga undang-undang mah diatur ku pamarentah disesuaikan jeung aturan agama supaya urang rumah tangga anu dituju rumah tangga anu sakinah mawaddah eta nya kewajibanna ka bakani kita main menamah tangga nawae teu dipariksa dari kami daek dikawinkeun teu wakosna malah waktu begitu eta tiga macam berapa di dieu oke Pak Tulu Pak Mahormat bari nikah teu teu sama hormatnya maka dulu ngai kuat mah merenya presiden jumpangan jangan sanajan dipesakeun ku bapana nalika aya hal lain-lain mah meureun ujang kamari terpati gawe jeneng di dia terpati gawe ku bapana meureun anakna sujud Al-Quran katim petugas ajang silok tuh saya kesempatan gue bersanakum santai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasangan ayat suci Al-Quran pada pasti kemenangan. Mudah-mudahan para singgahnya meraih cita-cita kewajiban untuk suami istri gampang dari Cina kalian batinnya jauh dari kita gampang pun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu sesuai sarang jadwal dina tunduk amil tabuh salapan akadika lainnya tabuh salapan kirang 2 menit orang terakhir wae mahormat namun ide pun terang basuhun kalau warga sana mana surat kawin amil margi kamar ya orang tua nasi mas masih konana dia teuing jadi akhirnya itu kacana biasanya sok diabadikeun mas nanti anu keteuing kan wae dan dina deukeut mata kolot na dia we na pada surat kawin aya we masana tatu dikali teu mata surat kieu tanda tangan geus diparapekeun ka ditu ujang kan nalika seratikan ayat di tukang ayat terkena ujang kalau dibahas mahormat niatan dina mana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekujang pengantin asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha wa hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwata illa billahi al-azim. Daya supaya orang sanakeun ka Allah teuing dihampura jeung teu kurang sanakeun Allah nu kagungan. Mudah-mudahan khusus panganten wali asal saki sama nu ngariung di dia moga dina pangapura Allah pernikahan dia mudah-mudahan dina kalancar amin ya Allah ya rabbal alamin. Nyatanya aman macok bismillahirrahmanirrahim. Oh iya nah. Al manja tegak ku ada. Iya di depan. Repek jam suka sampai suka kalian mas kawin ku priasan mas 7 gram dibayar kontan nampi abdi dikanya sekali disuruh 2 kali jangan aja kemudian bisa sekali mah repeknya ingat-ingat karena dina mana mang niat kepada tibatan ku amil ingatan dina hate amil ku mandu ngabejaan nyarita bisi salah ucap dia dikebul. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Egi Supardi bin Bapak Imam Bapak nikahkeun hidup ka putri Bapak Waska Neng Siti Maimunah suka sami suka kalayan manggo mas kawin perhiasan mas 7 gram bayar kontan. Abdi nikahna putri Bapak Waska Neng Siti Maimunah suka sami suka kalayan nganggo mas kawin tersebut dibayar kontan. Lah kalinya Sah. Yang ini Supardi bin Bapak Imam Bapak nikahkeun hidup ka putri Bapak Waska Neng Siti Maimunah suka sami suka kalayan nganggo mas kawin ku perhiasan emas 7 gram dibayar kontak. Nampi abdi nikah putri Bapak Waska Neng Siti Maimunah suka sami suka kalayan nganggo mas kawin tersebut dibayar kontan.
Sah. Sah, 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 sah. Sah, sah, sah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah sudah ada persidangan tadi oge beres man bisi aya telat salib margi meureun urang tangtosna wae kamu pemedung punaan hiji dua mudah-mudahan urang sadayana anu kahiji atuh ditampi nuhun lepatna barang pengampun Allah ia permera sing kawal siapa kita kang dengan besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing kawal jauh ke dana kang jenabang kasih doa amin ya Allah ya rabbal alamin. Namanya anu kapiatur mas kawin perhiasan mas di juga mana udah mas kawin keluar ke sinengna wae kada go bayar hutang. Cuma heula ke udah ujuk mas kawin dia jauh kok boleh tangguhkeun nu bisa tangguh. Saya kadang batur aku bayar hutang nama dina aja pokok set di Jepang bagan digotong kayak gitu bagan ada orang sini bukan oh satu sekian oh kali beri fotonya sok kadi maju nama bagan nama kadi heula ningali heula bismillahirrahmanirrahim. Bapak Imam Bapak Wasta Egi Supardi bin Bapak Imam Maya Mas Kawin Keneng Perhiasan Mas Gram Kontan Sesuai Sekarang Minta Ijab Kubur bis Terus alhamdulillah wa bisyarina poin gajilu katilu sineng tos ngagaduhan sambetan si Aa neme diam kubur langsung dibayar neng makin wae tong kasaksian ku batur bikin bare bayar mah kaneng kewajiban neng teh timli neng tadi teh can beli kartu kaunina kewajiban neng teh hiji ngaraksa diri nya ka salaki tangtos namun kamari tarana kopi jamaah ya kopi pangenyukeun mun aya subuhan subuhkeun mun aya asakan da sabab neng mah di samping kanya jeung bogoh eun salaki teh ku kadaekna dina rumah tangga didoakeun ku ame mudah-mudahan dua insan ieu rumah tangga si Neng Siti Maimunah sareng yang Egi mudah-mudahan si peruntut anut dina rumah tangga cik basa kol kata jadi sawi kada jadi salbak maksudna teu pakiat dina rumah tangga kadang-kadang lalaki leungit kukuduh teu bebeja teu naon kadang-kadang awet pompil lagi nu dijantekeun ka singgar malah singgar mandi kadarat singgar salat segala tujuan jeung cita-cita mudah-mudahan digampangkeun ku Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Daripada kata sami tim petugas ngawal kepala Kementerian Agama kajian sekitar pati hatur tirang sebelah kurang hapunten kanggo doa udah bacaan sanekeun ka gurang ka Pak Haji Ucep di bawah saya kalam wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah alhamdulillah
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا لمن نطيع ورزق وشيئا وشفاء اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واختمنا بهدايتهم وتهديهم وحسن أخلاقنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بينهما كما ألفت آدم وحواء اللهم ألف بينهما كما ألفت نبيك وشفيعك بارك الله لكما خير وعافية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مبرور سبحان ربك رب العزة عما يصفون الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين